Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'a. Amma ba'du. Puji sinarang syukur tipayun urang panjatkeun heula ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat katut salamna mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kanjeng Nabi urang sadaya nabiyana wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukru ni'amillah kalayan hidayah atau inayah Allah urang tiasa kembali di ieu masjid ngalaksanakeun pangaosan malam Rabuan. Mudah-mudahan urang sadaya selalu tambih ilmu anu manfaat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngalajenkeun kana ayat 38 tina surat Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Hunalika dina eta tempat da'a ngadua Zakaria, Nabi Zakaria robbahu ka pangeranana. Qala maka ngandika Nabi Zakaria, Rabbi he pangeran abdi, habli muga maparin Gusti ka abdi min lazumka ti Gusti zurriyatan thayyibatan putra anu bersih tur berkah, innaka sanyanyana Gusti sami'ud du'a eta anu ngadangu kana doa. Panadatul malaikatu maka nyaur ka Nabi Zakaria malaikat. Wa huwa jeung ari Nabi Zakaria qaimun eta nuju ngadeg yusolli bil mihrabi netepan dina mihrab annallaha sanyanyana Gusti Allah yubasyiruka eta ngabungahkeun Gusti Allah ka anjeun bi Yahya kalawan putra Nabi Yahya musaddiqon anu ngabenerkeun bi kalimatin ka Nabi Isa anu jadi kalimah minallahi ti Gusti Allah wa sayyidan jeung jadi Gusti ka kaumna wa husuron jeung tara ka istri wa nabiyan jeung jadi nabi minas solihina setengah tina jalma anu soleh. Ayat 38 salaresna dugi ka ayat 41. Ieu nyarioskeun kisah lahirna Nabi Yahya alaihi salam. Ketika Nabi Zakaria ningali kana karomah anu terjadi ka Siti Maryam sakumaha anu parantos dicarioskeun itu di minggon anu kapengker, bahwa ketika Nabi Zakaria itu lebet
kana kamar anu dihususkeun kanggo ditempatan ku Siti Maryam. Ternyata Nabi Zakaria itu ningali aya kaemaman anu duka ti mana dongkapna, bahkan anu jadi anehna oge bentuk kadaharanana itu beda jeung usum. Hartina ketika harita usum halodo ternyata kadaharanana itu biasana timbul itu di musim ngiji. Nah maka ketika Nabi Zakaria naros ka Siti Maryam, wahai Maryam, eta kaemaman teh di mana? Walaran Siti Maryam bahwa eta katuangan teh ti Gusti Allah. Nah maka ketika ningali sapertos kitu aya khawarij atanapi sesuatu kejadian anu kaluar tina nalar jalema, maka Nabi Zakaria ngadua ka Gusti Allah. Kumaha pokpokanana doana Nabi Zakaria alaihi salam? Rabbi habli min lazunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbi he pangeran abdi, habli muga maparin Gusti ka abdi min lazunka ti Gusti zurriyatan thayyibatan, dzurriyyah atanapi keturunan putra thayyibatan anu sae. Maksudna putra anu sae teh nya hiji meureunnan putra anu soleh, anu kadua putra anu takwa ka Gusti Allah. Eta anu disuhunkeun ku Nabi Zakaria alaihi salam. Maka saur sapalih daripada ahli tafsir tingali dina tafsir Sofwatut Tafasir, dina palebah nafsiran ieu doana Nabi Zakaria alaihi salam, da'a rabbahu mutawassilan wa mutadorrian. Jadi Nabi Zakaria ieu nyunyuhunkeun ka Gusti Allah itu kalawan tawaddu, hartina DP payunan Gusti Allah ningalikeun kana kabutuhan anjeunna kanu jadi putra atanapi turunan. Oge Nabi Zakaria itu dina doana ngalakukeun tawassul. Itu cek pengarang tafsir Sofwatut Tafasir, mutawassilan wa mutadorrian. Jadi anjeunna ngadoa itu kalawan husu tawadu ka Gusti Allah bari digawe tawassul. Naon sababna? Sabab upami ningali kaayaan poe harita Nabi Zakaria itu yuswana sareng istrina itu henteu layak itu pikeun gaduh putra. Upami telepat yuswa istrina oge itu hampir nyampe kepala 9. Aya nu nyebatkeun 98 tahun. Sementara Nabi Zakaria itu yuswana kepala 100. Jadi 100
langkung. Maka lamun ningali itu dina ningali Yuswa secara syariat itu Nabi Zakaria moal ngagaduhan putra tinu janten pasanganana. Lamun cek bahasa Sunda mah upami tos sepuh mah biasana oge istri teh disebutna oge gabung. Artinya gabung teh geus moal boga harapan naon? Geus boga moal aya harapan di boga budak. Kusabab geus teu men deui monopos. Nah itu. Maka Nabi Zakaria itu digawe tawasul tuh ka Gusti Allah. Kalayan ningali karomah anu terjadi itu ka Siti Maryam. Sabab Siti Maryam nyalira itu dikaluarkeunana tinu janten ibu anu memang yuswana sami tos sepuh oge. Hanat teh. Tapi dengan kekawasaan Allah ternyata sepuh oge itu bisa ngalahirkeun anu jadi putra. Cek si bapak teh ari tawasul teh naon? Tawasul teh migawe hiji perkara anu bisa ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Misalkan lamun dina bab dunia kieu lah. Ya mah tawasul dina bab dunia. Urang ngalamar kerja misalkan itu ka hiji kantor, ternyata di eta kantor tuh boga sahabat. Hari urang teh hayang kerja teh menghubungi we nu jadi sahabat, ta eta teh tawasul ngaranna. Jadi supaya mempercepat itu diterima gitu kares teh. Atanapi seperti halna ketika diwawancara ku direktur, ketika orang misalkan ngalamar gawe keur diwawancara teh, misalkan Anda siapa? Oh abdi ABCD, terus mengaku oh abdi caket sareng urang kalih anjeun misalkan. Nah itu anu rek gawe lain menta ka budakna, tapi menta ka direkturna. Cuma dia ngomong bahwa oh deket jeung budakna itu tawasul ngaranna. Karena secara emosional supaya nu boga perusahaan deket, paham teh? Nah, dina agama apakah boleh? Ya boleh, sabab inna tawassula wa tasyabbu'a min sunanil mursalin. Jadi tawasul itu sunnah-sunnah para rasul, termasuk Nabi Zakaria oge itu mencontohkan. Nah, dina Al-Maidah ayat 34 mun teu salah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtaghu ilaihil wasilah. Gitu kan? Hei jalma-jalma nu iman, kudu takwa aranjeun kabeh ka Gusti Allah teangan ilaihil wasilah. Jadi perkara anu bisa ngadeukeutkeun diri anjeun ka Gusti Allah. Jadi bentuk nama seueur, ya bentuk nama seueur. Seperti kieu misalkan, urang ngadua ka Gusti Allah, ya Allah itu naon atas atanapi berkat asma anjeun anu agung. Nah eta teh sebetulna wasilah tuh tawasul. Itu teu karasa. Nah jadi seperti orang atas nama Allah anu agung itu bertawasul. Ya. Seperti orang datang ke guru minta didoakeun, orang berdoa dibantuan ku guru sami bae. Sabab baheula ge gitu kan. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka pastagfirullah kan. Jadi jalma-jalma anu ngalakukeun dosa itu datang ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi memintakeun hampura, maka anu pada akhirna
itu diterima kebatna ku Gusti Allah. Nah, anu lebih ieu mah tingali dina kitab hadis itu targhib wa tarhib hadis kahiji itu juz kahiji itu hadis tentang ashabul ghor ketika aya jelema anu tiluan teh jelema anu tiluan itu anu terperangkap dina guha. Ketika terperangkap dina guha kan jelema nu tiluan teu bisa keluar. Akhir-akhirna manehanana itu ngadoa ka Gusti Allah. Cek nu hiji, ya Allah, abdi pernah berbuat baik kanu jadi indung. Sabab abdi itu lamun usaha di mana-mana, lamun bawa oleh-oleh itu abdi tarawakamikeun ka anak pamajikan. Tetapi ku abdi sok dipasihkeun heula kanu jadi indung. Gitu kan? Nah, maka abdi yakin. Matak bahasana Allahumma in kuntu fa'altu dzalika ibtigo awajhika fafarriz anna manahnu fihi min hadhihi sahr. Itu bahasana lamun di bahasa Arabkeun. Abdi yakin ieu teh amal hade. Lamun memang cenah ieu amal hade, abdi tawasul ku ieu amal, abdi nyuhunkeun ieu batu ngageser. Ternyata batuna itu bisa ngageser. Tapi can bisa keluar ngageserna saeutik. Nu hiji deui sami. Itu tawasul ku amalna. Ya Allah, abdi itu pernah ngajak teu ecreug ka anak anu jadi mamang. Kusabab abdi kapelet ku kageulisanana. Tapi dadak dumadakan abdi timbul rasa sieun karena memang itu ayeuna maksiat ka Gusti. Abdi sieun ku Gusti, yakin ieu amal hade. Cek anjeunna in kuntu fa'altu dalika betigo awajhika. Tuh, lamun ieu memang ikhlas karena Allah, abdi nyuhunkeun ieu batu ngageser. Ngageser. Nu katilu sarua ngadoa deui ka Gusti Allah. Ya Allah, abdi pernah boga karyawan. Ngan karyawan eta dipecat ku abdi sehingga gajihna sabulan teu kabikeun. Ku abdi eta acisna digolangkeun sehingga jadi perusahaan. Ketika hiji mangsa eta jalma karyawan abdi dongkap ka abdi, ku abdi dipasihkeun jeung perusahaan-perusahaanana. Abdi nyuhunkeun lamun memang eta abdi amal ikhlas karena Gusti, abdi tawasul ku amal abdi, abdi nyuhunkeun ieu batu ngageser ka geser ka. Nah, matak itu cepet dijabahna. Nah itu. Nah, maka teu nanaon walaupun memang henteu tawasul oge itu terjadi masalah. Cuma pakai kitu oge itu teu nanaon. Nah, jadi seperti gitu. Nah, ia ngobrolkeun masalah ngadoana Nabi Zakaria alaihi salam, Robbi habli min ladzunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Ayat 38. Saur Nabi Zakaria, Gusti pasihan abdi itu putra anu bersih anu soleh ti Gusti, sabab Gusti ngarungu itu kana naon, kana doa. Panazatul malaikatu wa huwa qaimun yusolli fil mihrab. Lalu malaikat Jibril ngundang ka eta Nabi Zakaria ketika eta Nabi Zakaria nuju netepan di mihrab. Kumaha? Anallaha yubasyiruka bi Yahya musaddiqon bi kalimatin minallah wa sayyidan wa hasuran
wa nabiyyan minas solihin. Anallaha sanyanya Gusti Allah yubasyiruka eta ngabungahkeun ka anjeun Yahya itu ku Nabi Yahya. Artina lamun cek urang mah meureunnan tuh aya kabar baik bahwa Allah arek masihan murang kalih ka anjeun namina adalah Yahya. Bahkan kaituna wa sayyidan jadi anutan wa hasuron oge taraka istri wa nabiyan bahkan kabar anu kadua anu mana ieu kabar baik ka Nabi Zakaria alaihissalam bahwa putrana itu diangkat jadi nabi. Wa nabiyan jeung naon jeung nabi minas solihin satengah tina jalma anu soleh. Nah jadi lamun ningali kitu Pak punten bahwa ternyata kapungkur oge itu aya salat. Leres teh. Nyakan tadi dina ayatna panadatul malaikatu wa huwa qaimun yusolli fil mihrab. Berarti baheula oge ketika Nabi Zakaria aya syariat naon? Salat. Naik. Anu kadua wahasuron bahwa Nabi Yahya itu Pak punten. Jadi beliau adalah sebagai anutan menurut ayat ieu wahasuron jeung taraka istri. Artina dina syariat baheula oge meureun ari nikah mah aya syariat nikah mah ngan bedana jeung urang ayeuna meureun syariat urang ari baheula mah itu anu leuwih afdol teh cenah ninggalkeun nikah. Matak bahasana kan sayyidan wa hasuron wa nabiyan minas solihin. Jadi Nabi Yahya mah taraka istri cenah. Sok sanajan anjeunna itu kawasa jeung bisa. Sehingga ketika aya anu nafsirkeun bahwa beliau tidak punya kekuasaan pikeun menikah, oh teu bisa sabab piraku aya sifat kurang kanu jadi naon? Kanu jadi nabi. Jadi beliau memang orang naku sabab anutan, beliau itu memilih itu tidak ka istri. Ari urang mah pan dianjurkeun nya, bener teh Kang? Nah, ieu pikeun anu can kawin maksudna. Ya. Panece Kangjeng Nabi ge kitu aya dina syariat ayeuna mah. Ya maksaros sabab manistato aminkumul ba'at falyatajawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. He sekalian pemuda, lamun anjeun kawasa kana ongkos kawin maka kedak kawin. Sabab eta nikah teh cenah matak mereumkeun kana paningali jeung matak ngajaga kana gagaduhan. Fa illam yasta wa malam yastati fa alaihi bis saum. Tapi lamun can boga duit mah puasa we gitu. Artinya tong diubaran ku obat. Sebab lamun diobaran ku obat berbahaya gitu. Oh cenah pan Pak Ustad aya dina fikih itu cenah make aya makruh lamun jelema henteu boga cenah gitu. Atanapi misalkan alus ditinggalkeunana oh eta mah lain ningakeun kawinna tapi menunda nikahna. Tingali besok dina surat An-Nur wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yaghniyahumullahu min fadlih. Jadi jelema anu encan kaduga pikeun kawin kudu bisa ngajaga diri sehingga nungguan ku Allah dibeungharkeun boga modal gitu. Itu dina surat naon tah? Dina surat An-Nur. Jadi
jaga diri orang susuganan jeung susuganan kaharep ku Allah dibere gitu heuh. Da Allah mah pira ku teu nyaaheun gitu, dibere modal gitu. Sabab lamun teu dijaga diri bahaya. Gitu teu dijaga diri. Sabab eta teh anu matak rada ripuh teh memang ngalawan kana hawa nafsu, kana syahwat. Jadi bagian daripada nafsu itu adalah naon? Syahwat. Matak cek Kangjeng Nabi ketika Kangjeng Nabi jeung para sahabat itu uih ti pangperangan, itu bahasa Kangjeng Rasul naon? Marhaban bikum qadimtum mina jihadil asghar ilal jihadil akbar. Bagia aranjeun kabeh geus baralik tina jihad anu leutik itu menuju jihad anu badag. Kila ya Rasulullah wa ma jihadul akbar. Para sahabat naros ka Kangjeng Rasul. Perawasan Kangjeng Rasul cenah perang teh asa rongkah asa ageung. Tapi kok kunaon cenah make jihadna jihad leutik, ieu rek jihad badag. Pas ditanya jihadun nafsi cek Kangjeng Rasul, anu paling susah jeung ripuh mah itu jihad merangan hawa nafsu. Maka cek anjeunna al mujahidu man jahada nafsahu fi taatillah. Jadi nu disebutkan mujahid itu adalah jalma anu ngalatih atanapi merangan hawa nafsuna di dalam rangka taat ka Gusti. Sabab kieu abdi emut itu pernah baca apa Siti Juleha. Apa Siti Juleha Pak? Ya kan bae nyimpang saeutik oge. Ari ieu mah kan ngobrolkeun Nabi Yahya. Ari Siti Juleha mah berarti hubunganana euy ngobrolkeun Nabi Yusuf alaihi salam. Kunaon Nabi Yusuf itu boga jabatan menteri, sementara suamina Siti Juleha ngajungan. Padahal suamina Siti Juleha adalah perdana menteri. Ayo, kusabab berhadapan jeung kasus istri perdana menteri bogoh kasah, bogoh ka Nabi Yusuf. Kebleknya banyak. Maka cek Siti Juleha naon coba hayo. Cek Siti Juleha, subhanaman ja'alal muluka abidan bil maksiati wa ja'alal abida mulukan bi taatihim lahu. Maha suci pangeran anu geus ngajadikeun raja seorang hamba, jeung pangeran ngajadikeun seorang hamba itu jadi naon? Jadi raja. Sabab lamun jelema itu teu bisa nahan hawa nafsu jeung syahwatna, bisa-bisa jabatan luhur bisa hancur anjlok kahanap gara-gara teu bisa ngalawan hawa nafsu. Bener dah Pak? Sabab baheula punten Nabi Yusuf pernah dituding kusaha? Ku Siti Juleha, padahal Siti Juleha anu mengundang Nabi Yusuf pikeun asup ka kamar. Nah itu Nabi Yusuf diundang ka kamar, Siti Juleha istrina perdana menteri ieu itu minta Nabi Yusuf untuk berselingkuh. Tapi Nabi Yusuf kan teu bisa, anjeunna diraksa. Cek Nabi Yusuf teu bisa. Nepi ka Nabi Yusuf arek lumpat keluar, itu acukna di bedol. Kusabab ngadenge eta salakina datang. Wah, ini cemacem ini. Kamu sudah cemacem ka istri saya yuk. Akhirnya dibawa ke pengadilan. Cuma Nabi Yusuf menang. Kusabab naon? Pembuktianana karena soek acukna adalah di belakang. Logikana lamun soek di tukang berarti di bedol, lamun soek dihareup berarti istri Siti Juleha na rorowesan kan gitu merenanya. Percaya. Nah jadi karena memang jelema itu teu bisa. Itu
nahan syahwat, sehingga saur Siti Julia ge jelema bisa jadi hamba ketika teu bisa ngahalangan hawa nafsuna, bisa jadi raja karena bisa nahan hawa nafsu. Nah ieu mah ngobrolkeun tadi Pak, ya ngobrolkeun bahwa lamun ningali ayat di dieu mah ternyata itu syariat Nabi Zakaria alaihi salam oge itu aya salat nya oge aya nikah mata kitu oge ngan baheula mah tarkun nikah abdul, jadi ninggal kawin leuwih abdul. Ariana mah nikah leuwih abdul, sanajan jelema katungkul ku ibadah tapi geus butuh bari aya ongkosna, itu sunnat hukumnya, itu cek fikih. Nah maka tadi ketika Nabi Zakaria netepan dina mihrab, malaikat Jibril ngundang, Anallaha yubassiruka bi Yahya, saknyana Allah ngabubungah ka anjeun ku Yahya musaddiqan bi kalimatin minallah, anu ngabenerkeun kana kalimah ti Allah. Maksud kalimah Allah di dieu teh naon? Nu dimaksud kalimah di dieu itu adalah Nabi Isa alaihi salam. Nah kunaon Nabi Isa alaihi salam disebut kalimah Allah? Nabi Isa alaihi salam disebut kalimah Allah kusabab Nabi Isa mah kalaresan itu lahirna henteu gaduh ram. Beda jeung urang. Ari urang mah pan lahirna gaduh rama, gaduh naon deui? Gaduh ibu. Yang deui teu mungkin pan lamun teu boga rama mah piraku kudu aya jadi budak. Tapi pan ieu mah hampura kamari ge dibejakeun dina tilu carita anu bakal datang, termasuk ayeuna tuh dina kelahiran engke carita katilu Nabi Isa itu terdapat mukjizat. Da ketika lahirna Siti Maryam oge jeung Nabi Yahya itu memang terjadi, itu keanehan. Termasuk ayeuna misalkan Nabi Yahya alaihi salam itu tadi bahwa orang tuana dua anak tos harepuh, baik ibuna atanapi Nabi Zakaria na ternyata ku Allah itu dipasihan. Mata ketika ayeuna misalkan merasa bahwa ieu teu mungkin, itu dina ayat salajengna qala rabbi anna yakunu li gulamun wa qad balagoni al-kibaru wa mraati akirun qala kadzalika Allah yaf'alu ma yasha. Saur ayeuna Nabi Zakaria alaihi salam, Rabbi he pangeran abdi anna yakunuli kumaha cenah teh ayeuna naon kaayaanana ka abdi itu gulamun ka budak naon gaduh murang kali cek urang mah Gusti rek kumaha ayeuna abdi ngagaduhan murang kali, teman-teman abdi tos sepuh oge istri abdi geus naon geus sepuh. Tetapi punten ketika ayeuna Nabi Zakaria alaihi salam nyarios kieu lain berarti Nabi Zakaria ngarasa mangmang kana kakawasaanana Gusti Allah. Lam yakun hadal kalamu li ajli annahu kana syakan fi qudratillah. Jadi ketika Nabi Zakaria nyarios Gusti piraku abdi terek dipasihan murang kali sementara abdi tos sepuh, istri abdi tos sepuh. Maksudna Nabi Zakaria lain berarti beliau itu ngerasa ragu karena kudratna Gusti Allah, tapi di antawisna ieu ngarupakeun ekspresi tina kabungahan Nabi Zakaria kusabab dalam rentang 60 tahun beliau ngadudua ka Gusti Allah itu hoyong ngagaduhan katurunan. Bayangkeun Pak, ayeuna 60 tahun ngadudua ka Allah, hayang boga naon? Hayang boga katurunan. Urang ngadua ka Gusti Allah dina hiji perkara sabaraha taun. Urang mah ngadua teh cepet bosenan gitu meureunna. Padahal aing ngadua mah tuluy we gitu. Selama can diijabah ku Gusti Allah. Mata kesana Syekh Imam Athaillah itu dina hikam
hikmah kagenep mun telepat. La takun ta'akhuru amadil ato ma'al ilhahi fid du'a mujiban liyaksika bahwa dominalaka al ijabata bima yahtaruhu laka bima tahtaru li nafsik wa fil waqtil ladzi yuridu la fil waqti turid. Ulah ngajadikeun lambat diijabahna doa ku Gusti Allah tuh sehingga anjeun ngarasa putus asa. Sabab Allah itu bakal ngaijabah dina perkara anu ku Allah dipilih, lain perkara anu dipilih ku anjeun, jeung dina waktu nu dikarepkeun ku Allah lain waktu anu dikarepkeun ku anjeun. Urang kadang-kadang ngadoa lamun hayang bentukan teh kudu we gitu. Ngadoa ka Allah teh kadang-kadang hayang diijabahna ayeuna atanapi isukan teh kitu be, sehingga geus lewat we ka hayang ayeuna atawa isukan tungtungna putus asa boga harapan sesuatu oge menta ka Allah jadi bosen. Padahal mementa ka Allah mah itu ulah bosen, tingali mah di dieu wae. Itu cek hiji katerangan nyampe 60 tahun itu Nabi Zakaria hoyong keturunan sehingga diijabah ku Gusti Allah. Pan urang ge meureunnan hampura dalin lain ngarasa mangmang pan lamun aya sesuatu misalkan urang meunang yeuh nikmat sok aya rasa teu percaya mah. Misalkan aya pengumuman, "Weh, anjeun ditarima gawe." Birhakunya urang ditarima gawe padahal abdi mah gitu bunga eta teh. Jadi bunga sabenerna mah. Nah, jadi ku sabab tadi teh ya ningali secara syariat itu teu mungkin. Tapi Allah itu kawasa. Nah, enak kieu nanya naros abi. Mungkin teu gajah asup kana liang jarum. Kitu we Pak. Sok nanya nih, mungkin teh? Mungkin bisa Pak, lamun liang jarum digedean gajah diletikan. Matak lamun enak kumaha carana ngasupkeun gajah kana kulkas gedean gajahna letikan. Insya Allah asup. Artinya Pak, secara syariat bisa wae rahim tidak produktif, tapi lamun ku Allah dikembalikan rahimna produktif, eueuh nu mustahil. Nah jadi Allah kawasa itu nyiptakeun jelema oge bisa. Piraku tuh bisa mengembalikan kana kesuburan. Nah itu. Maka sebetulnya Nabi Zakaria itu lain mangmang kana kakawasaan Allah sanes. Nah jadi ku sabab tadi menanti anu lami dengan harapan nu luar biasa anjeunna hoyong ayeuna keturunan sehingga itu rasa anjeunna teu percaya Rabbi anna yakunu li gulamun wa qad balagoni al-kibaru wa mar'ati akirun. Gusti piraku abdi arek gaduh putra sementara abdi tos sepuh istri abdi oge tos naon. Tapi saur Gusti Allah kadzalikallahu yaf'alu mayasa. Tah kitu Allah midamel kana perkara anu dikersakeun ku Gusti Allah. Sayat nih Pak memeh Isa ya abdi tos Isa ya. Qala rabbi ali ayatan. Nu padahirna Nabi Zakaria itu minta pertanda Pak. Gusti abdi cenah lamun memang abdi rek dipasihan murang kali abdi nyuhunkeun tanda. Kumaha? Qala ayatuka alla tukalimanna salasata ayamin ila romza. Anjeun moal bisa komunikasi jeung jalma moal bisa nyarios itu selama 3 hari kecuali komunikasi nak pakai isyarat. Jadi Nabi Zakaria 3 hari itu teu bisa naon? Teu bisa nyarios. Itu komunikasi dengan saukur isyarat. Isyarat tangan, isyarat kedipan mata, isyarat robahna mulut. Nah itu. Tapi nu jadi anehna Nabi Zakaria tasbih, zikir itu bisa. Nah itu. Tasbih, zikir tiasa tapi nyarios teu tiasa. Kan aneh. Lamun urang maaf. Urang bisa nyarios nyebutkan subhanallah bisa.
Alhamdulillah tiasa. Allahu Akbar, la ilaha illallah tiasa. Anjeunna tiasa nyarios tasbih zikir, tapi nyarios teu tiasa. Itu aneh kan, Pak? Sebab Allah memberikan keanehan itu kan Nabi Zakaria ternyata jelma anu bisa tasbih zikir oge ngomong teu bisa dalam rangka 3 hari bisa nyarios deui piraku Allah bisa kawasa itu jadi aneh tapi ngaluarkeun murang kalih itu jadi naon jadi aneh. Jadi memang seperti itu permintaan Nabi Zakaria itu coba abdi nyuhunkeun tanda yen isi abdi teh bakal hamil ya. Ternyata saur Gusti Allah cirina 3 hari teu bisa nyarios. Wadkur rabbaka katsiratan wasabbih bil asyi wal ibkar. Wadkur rabbaka zikir anjeun ka pangeran kalawan loba. Tasbih isuk-isuk jeung sore-sore. Artina naon? Bahwa ieu Nabi Zakaria tasbih zikir dalam 3 hari dalam rangka syukur karena nikmat Gusti Allah karena memang doana terkabul. Maka urang salat, urang puasa, hakikat nama urang oge syukur karena nikmat anu dipasihan ku Gusti Allah. Berarti jelema mung salat, berarti jelema teu syukur karena nikmat Gusti Allah. Padahal nikmat Allah nu dipasihkeun ka urang cukup loba, terutama urang diberi sehat itu kenikmatan ti Gusti Allah. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Teu daek syukur nikmatna tah dicabut bahkan disiksa menang siksa anu kacidap beurihna resep. Nah hartosna ieu adalah hikmah jeung ibroh kejadian ketika dilahirkeunana Nabi Yahya alaihis salam. Dina Al-Qur'an itu tara bertele-tele cerita da intina mah bahwa dina kisah itu aya ibroh. Artina dina kejadian eta sejauh mana urang bisa mengambil pelajaran dan hikmah anu bisa jadi pienteungan itu dina kahirupan sehari-hari. Mungkin sakitu wae nu kapihatur tos 7:30 ya Kang Arisnya. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala wa tabaraka an sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi alimna ladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabati lana bi dinina ma ahli qutil musa wa zakar rabbi wa biqna wa fikum lima tartadi qaulan wa filan karuma warzuqil kula halalan daima wa akhirat al ulama nahdu bil hayy wa nufaqul lasar rabbana asilana kullasuun wa qra birido minkal uyun waqdi anna rabbana kullatuyun qabla an ta'tina rusulan manun waqbir wasar anta akramang satar wa salatullah nabsal mustafa man ilal haqi da'ana wal wafa bi kitabi bihilna sisi walil kiraman syarafa wala sabir masabihil gurar Allahumma hdina bihuda waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wala tuwadina waliyan siwa wala taj'alna mimman khalafa amraka ma asaka hasbunallah wa ni'mal wakil wala haula wala quwata illa billahil alil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wal aqu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.